Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping ka para hadirin sadayana. Hatur nuhun ka hadirin anu parantos ngaluhan di acara. Para wargi, para tamu undangan, sareng para hadirin anu kusimkuring dipihormat. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat sareng karuniana. Dina dengar ieu urang tiasa patepang ngaluhan ieu acara. Salawat serta salam urang panjatkeun ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin anu kusimkuring dipihormat, kahiji izinkeun simkuring ngucapkeun rasa syukur pikeun kasempatan anu dipasihkeun dina dengar ieu simkuring tiasa ngadeg dipayuneun para wargi sadaya. Dinten ieu abdi hoyong nyarioskeun ngeunaan hiji masalah anu pohara penting pikeun urang sadaya. Hiji masalah anu henteu ngarelevan pikeun ayeuna, tapi oge pikeun masa depan generasi nu bakal datang. Masalah ieu teh nyaeta ngeunaan pentingna ngajaga lingkungan urang. Salaku manusia, urang dipasihan tanggung jawab anu ageung pikeun miara bumi tempat urang cicing. Tapi ironisna, urang sering kajebak dina siklus kagiatan anu malah ngarusak lingkungan alam urang. Sapertos penebangan hutan anu teu terkendali, polusi udara, polusi cai, sareng penggunaan bahan bakar fosil anu kaleuwihan mangrupikeun contoh kagiatan anu ngarusak lingkungan urang. Para pamirsa sadayana, para hadirin anu kusimkuring dipihormat, teu bisa dipungkir yen dampak karuksakan lingkungan ieu kacida ageungna. Urang ningali parobahan iklim tos ekstrim dengan ieu krisis cai bersih di sagala rupa penjuru dunia, sarta punahna rupa-rupa spesies sato jeung tutuwuhan hampir unggal poe. Ieu lain masalah anu teu tiasa dipalire, Ieu masalah anu kurang kedah leres-leres dipikirkeun. Urang kedah bertindak, sareng urang kedah leres-leres nyari solusi kangge permasalahan ini. Lajeng, naon anu tiasa urang laksanakeun? Nu kahiji, urang kedah ningkatkeun kasadaran ngeunaan pentingna ngajaga lingkungan. Atikan umum ngeunaan cara basajan pikeun ngirangan tapak karbon urang kedah janten prioritas. Salian ti eta, pamarentah oge kedah ngalaksanakeun kawijakan anu langkung ketat ngeunaan perlindungan lingkungan. Nah, ieu kalebet kana contoh ngamanfaatkeun energi anu tiasa diperbarui. Ngirangan runtah plastik sareng ngajaga leuwih urang. Para hadirin sadayana, nanging eta sanes ngan ukur tanggung jawab pamarentah. Unggal individu oge boga peran dina ngajaga lingkungan. Urang tiasa ngamimitian ku tindakan nu sederhana di bumi ieu. Sapertos ngirangan pamakaian plastik tunggal, nganggo angkutan umum hatanapi sapeda, sareng ngadaur ulang sampah atawa runtah. Unggal lengkah leutik anu kurang laksanakeun ngagaduhan dampak anu ageung nalika dilakukeun secara kolektif. Para wargi sadaya, dinten ieu kuring ngajak kasadayana pikeun komitmen kanggo parobihan. Hayu urang buka panon urang kana karuksakan lingkungan anu disebabkeun
ku diri urang sorangan. Hayu urang laksanakeun, lain ukur pikeun diri urang sorangan manfaatna. Tapi oge pikeun masa depan anak incu urang. Kalawan babarengan urang bisa ngalakukeun parobihan anu positif. Abdi hoyong mungkas pidato, abdi ku ngadugikeun kecap Mahatma Gandhi nu nyarios. Kita harus bisa menjadi perubahan yang kita ingin lihat di dunia. Urang kedah janten perubahan anu urang hoyong tinggal di dunia. Hayu urang sadayana janten agen parobahan pikeun lingkungan hirup anu leuwih hade. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.